Sampurasun. Dinu ngajalankeun kahirupan ieu. Kade omat, anjeun kudu bisa ngajalankeun 5 ilmu kahirupan anu aya di alam dunya ieu. 5 ilmu nu aya di alam dunya ieu nyaeta. Nu kahiji, ilmu saepi. Nu kadua, ilmu napak sancang. Nu katilu, ilmu kebal. Nu kaopat, ilmu rawa rontek. Nu kalima, ilmu halimun. Kalima ilmu tadi ngandung siloka pikeun jalan kahirupan. Siloka tina ilmu saepi nyaeta, lain urang kudu bisa ngapung, tapi kudu bisa saepi. Saepi nu dimaksud nyaeta saepikiran, cerdas, inovatif tur kreatif. Siloka tina ilmu napak sancang nyaeta, lain kudu bisa lempang atawana lompat di luhur cai. Tapi orang kudu bisa napak dinu sagala kaayaan, boga sifat jeung watak nu bisa katarima ku kabeh golongan. Siloka tina ilmu kebal, nyaeta. Maksudna lain orang kudu teterak di kadek ku bedok, atawa kuat ditembak ku bedil. Tapi orang kudu kuat dina pamadegan, kudu boga pendirian sorangan, teterak ku pangaruh jeung ku pangharewos setan. Siloka tina ilmu rawa rontek, nyaeta, maksudna lain orang kudu bisa nyambungkan deui raga nu geus parotong, tapi orang kudu bisa ngahijikeun dulur-dulur, anu keur pacengkadan atawa parasea, kudu bisa nentrumkeun jalma nu kajurung ku nafsu, atawa kudu bisa ngarangkul jalma nu beda-beda pamadegan. Siloka tina ilmu halimun, nyaeta, maksudna, lain orang kudu bisa ngalengit, tapi orang kudu bisa nyumput dinu caang. Urang ulah ujug jeung takabur dot asa pangaingna, asa pangakanna, asa aing pangwanina. Eta tadi 5 ilmu kahirupan, keur jalan hirup manusia di alam dunia. Mugi urangna sadia bisa ngajalankeun 5 ilmu eta dinu jalan kahirupan urang di dunia. Aku, Guyub, jeung batur, Daria jeung baraya, Sili Gumati jeung wargi, Sariksa jeung tatangga, ulah sok kundungan, ulah sok tekaopan, tetep hirup sauyunan, ulah sok asa bener sorangan. Hirup kudu akur jeung batur, ulah pagirang-girang tampian. Sili asi, sili asa, jeung sili asu. Cager, bager, genah tur merenah. Mugia video ieu jadi manfaat tur pelajaran kanggo urang sadaya. Tong hilap subscribe tur like ieu channel. Hatur nuhun ka sadayana, sampurasun.